Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Muhammadun sayyidul kaunaini wal thaqalain wal fariqain min arabi wa min ajami. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Huwa waliyun syair, huwa alimun kabir, wa nurullahil munir, Sayyidi Syekh Abdul Qadir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Nahmaduka ya Rahman, nashkuruka ya Mannan, alqaidana ya Hanan, bimursyidi hada zaman. La ilaha illallah, la ilaha illallah, huwa sayyidul alimin, huwa qaidul amilin, Sayyidi Syekh Ahmad sahibul wafatajul arifin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Anu salajengna anu kadalapan aya Saltiyah dinisbatkeun ka Utsman bin Sal. Naon pendapatna? Bahwa jalma anu milu kamaranehanana terus nganyatakeun asup Islam. Ya. Anak nama ge asup. Teu dianggap Islam. Anu kasalapan Ahnasiyah. Nah, Ahnasiyah mah eta dina bab zakat. Jadi majikan menang nyokot zakat pembantuna lah gitu. Zaman budak mah dina meureud aya. Jadi dunungan nyokot zakat pembantuna gitu. Jadi zakat ku pembantu teh kurang dicokot dihakan. Anu 10-11 aya Zofariyah sareng Hafasiyah. Ieu mah ngan saukur percaya ka Allah ngumpul teu kanu sanes. Termasuk mengingkari ayat Nabi sareng Rasul. Jadi percaya dengan ngumpul ka Allah geus kan sakitu. Terus anu salajengna nomor 12 abadiyah. Ya. Segala bentuk anu diwajibkeun Allah ka makhlukna eta ngarupakeun bentuk keimanan. Jadi setiap dosa besar itu tergolong kufur nikmat. Jadi naon diwajibkeun eta mangrupakeun keimanan keur urang cenah cek si ieu teh. Lamun ngalakukeun dosa besar maka
Eta mangrupakeun kan saukur asupna kana kufur nikmat. Nya eta bahana sia anu salajengna jadi can dianggap jadi muslim lamun can nganyaokeun segala hal anu dihalalkeun jeung dihareupeun ku Allah ku mata sorangan. Jadi lain cenah cek baru. Cing kira-kira kumaha carana? Bahwa cai ieu teh halal. Kan kudu bisa dibuktikan ku mata sorangan bahwa ieu cai teh halal. Kira-kira bisa mah? Misalkan ieu teh haram. Kudu bisa ngabuktikan ku mata sorangan bahwa ieu teh haram. Kumaha carana? Geus teu asup akal ka dina na ge nya. Geus susah ngikutinna. Anu ka 15 na eta samrohiyah. Nah, samrohiyah mah maehan indung jeung bapa teh halal. Munah. Komo indung bapana nu geus pikun meureun daripada nyusahkeun padaran we geus kagok. Ya, beres, tenang ya, golongan dia mah samrohiyah cenah. Anu ka-16 eta bid'ah, salat anu diwajibkeun dengan seukur 2 kali isuk jeung sore. Tayo geunah deui. Nya sampe pilihan teman enak nu mana mangga. Salat kan 2 kali. Parijang 2 kali ke 2 rakaat, isuk 2 rakaat, sore 2 rakaat. Ya. Daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah 50 waktu. Beda mah kan 2 kali isuk jeung sore pas kieu obat. Tayo Syiah, suhur pisan Syiah. Bawasna kumaha ieu. Nah Syiah teh kabagian 3 golongan ageung. Aya Ghaliyah, aya Zaidiyah, sareng aya Rafidah. 3 golongan besar. Nanti 3 golongan ieu kabagi deui Ghaliyah aya 12, Zaidiyah aya 5, Rafidiyah aya 15. Jadi sadayana 32. 32 golongan Syiah. Ya. Jadi naon bae nah. Bananiyah ayeuna nya eta 3 golongan anu kahiji. Bananiyah mah disebutkan ka Imam Kabanan bin Sam'an. Naon keyakinanna? Bahwa Allah ngaganduhan wujud seperti manusia. Boga leungeun, boga ceurik. Ya kan ituna bisa hitut, bisa gigih kan gitu. Jadi nganggap bahwa Allah teh ngaganduhan bentuk seperti manusia. Ayat Toyariyah dinisbatkan ke Abdullah bin Muawiyah. Percayana naon? Ayatna reinkarnasi. Jadi roh Adam adalah roh Allah. Nah, lamun roh manusia anu ngalakukeun duraka maka bakal reinkarnasi kana naon? Kana tanah, kana besi, ya, jeung kana gentong. Tebikar kan gentong, coet gitu ya. Jadi reinkarnasi nanti lain karena hewan, hari hidup mah kan karena hewan. Ya, anu ngarupakeun anjing. Ari ieu mah kana besi, kana taneuh, kana tembikar. Tembikar teh kan model gentong, guci kan anu terbuat tina kana genteng, kan tembikar kan genteng. Terbuat tina taneuh. Gitu. Anu katilu aya Mughirah, disebutkeunna ka Mughirah bin Sa'ad. Nah, ieu mah ngaku nabi. Mughirah mah ngaku nabi. Terus berkeyakinan bahwa Allah teh cahaya anu ngajelma seorang laki-laki. Jadi Allah dianggapna cahaya tapi berupa bentuk laki-laki. Bahkan ieu ku hebatna Mughirah mah ngaku bisa ngahirupkeun jalma nu geus maot. Ieu tina golongan Syiah. Anu salajengna aya Mansuriyah, tokohna Abu Mansur. Ngaku pernah naik ke langit. Naik pesawat ting naik naon. Terus Tuhan mengusap kepalanya sendiri. Jadi diusap sirahna teh ke pangeran. Terus si Abu Mansur ieu oge ngucapkeun bahwa Nabi Isa teh makhluk Allah nu pertama kali diciptakeun satos Ali. Jadi Ali heula karena Nabi Isa. Kan beureuh kan. Jadi Nabi Isa teh santosna Ali.
Dan Rasul itu tidak terputus sampai sekarang. Jadi masih datang kayu lagi Rasul. Nah terus kalau kayak sing saja malu bisa ngabunuh 40 orang, itu beda paham, maka masuk surga. Waduh, bayan orang yang wacana 40 surga bagianana. Untuk asup itu sesuai aja ajaran. Jangan anggap bahwa Jibril teh ketika nurunkan risalah, nurunkan wahyu salah alamat. Jika nama alamat teh alamat palsu gitu. Ari muruna ka Sayyidina Ali, ari datangna ka Kanjeng Nabi. Salah alamat. Ya, pemikiran manusia. Aya khotobiyah. Abu Khattab, anggapan naon? Bahwa para imam teh merupakan rasul. Jadi pimpinan dianggapna rasul. Rasul itu aya nu cicing, aya nu ngomong. Nah, Ari Muhammad mah menganggap bahwa Nabi Muhammad adalah rasul anu ngomong. Ari Sayyidina Ali mah rasul anu cicing. Jadi aya rasul ngomong, aya rasul ngabetem. Jadi rasul ngomong termasuk di antara Nabi Muhammad, rasul cicing di antara Sayyidina Ali. Bahkan para imam oke, nyata termasuk rasul. Anu salajeng nyata Mak Maria, sareng Motopia. Tapi bedana ari Mak Maria mah ninggalkeun salat. Ya urang teh sok ninggalkeun salat ka dieu wae. Urang ka mana-mana urang masukna gini. Nah, anu salajengna Baji'iyah. Yang kedua keyakinan bahwa Ja'far adalah Allah. Jadi Ja'far teh Allah. Anu salajengna nomor 8 Mufaddaliyah dinisbatkeun ka Al-Mufaddal bin Asy-Syairobi. Nah, yeuna si Mufaddal ieu ngaku meunang risalah jeung kenabian. Jeung keyakinan maranehanana nya tentang imam sama seperti keyakinan orang Nasrani kepada Nabi Isa al-Masih. Jadi imam itu dianggapkan Tuhan. Ayat syariah, anu kagaduhan anggapan bahwa Allah menjelma ke dalam diri 5 orang. Di antaranya nyatakan Nabi Muhammad, ka Abbas, ka Ali, ka Ja'far, sareng ka Aqil. Jadi Allah teh ngajelma ka 5 orang ieu. Anu ka-10 ayat Sabaiyah dinisbatkeun ka Abdullah bin Saba. Bahwa pemahamanana nyata Ali belum mati. Lebih kaya lagi. Sampai dia akan dikembalikan ke dunia sebelum hari kiamat. Jadi enggak ada pemikiran bahwa Sayyidina Ali kacan awat. Pasti kan dia menang lebih kaya. Jadi nurutan Nabi Khidir juga. Anu ka-11 ayat Mufawidiyah. Jadi di dia pemikiranana bahwa Allah teh geus masrahkeun ka para imam keur urusan makhluk. Jadi Gusti Allah geus teu urusanana naon geus pasrahkeun kabeh kumaha imam. Ya. Bahkan keur nyiptakeun alam ge geus dipasrahkeun ka Nabi. Dan imam itu yang dipercaya oleh mereka anu diyakini ku anjeunna nu hak jadi imam teh nyaeta Sayyidina anu ka-12 Jarudiyah pendapatnya bahwa Ali sareng keturunanna adalah imam yang sah. Jadi keturunan Ali merupakan imam manusia. Ali Sulaimaniyah menganggap bahwa pengangkatan Abu Bakar dan Umar sebagai khalifah merupakan sebuah kekeliruan. Batariyah ya. Bahwa pengangkatan Abu Bakar Umar bukan kesalahan. Sebab Ali yang meninggalkan jabatan kepemimpinan. Mereka juga berpihak kepada Utsman. Jadi dianggapna Abu Bakar Umar sah sebab naon sabab Sayyidina Ali ninggalkeun kepemimpinan. Naimiyah dinisbatkeun ka Imam Kanaim bin Yaman pandanganna sami sareng Batariyah kecuali tentang Utsman. Mereka menyatakan terlepas dan menganggap bahwa Utsman itu kafir. Eta dan tabisnanya. Anu salajengna aya Murji'ah. Nah Murji'ah mah
berpendapat bahwa orang yang telah mengucapkan 2 kalimat syahadat akan masuk surga walaupun melakukan dosa. Jadi ya bagus tekan arah kadai. Kayak ya karena lebih ngeunah ya mah. Yang penting orang ucapkan 2 kalimat syahadat, melakukan dosa masuk surga langsung tanpa hisab. Karena halus sunnah kan tadi ucapkan 2 kalimat syahadat, melakukan dosa masuk neraka. Karena dijahit masukkan ke surga. Ari mah teu langsung ke surga. Pokoknya mah jangan mengucapkan 2 kalimat syahadat masuk surga, jamin langsung. Nah, Murji'ah ieu kabagi sabaraha golongan di antarana aya Jahamiyah. Ya. Jadi pendapat maranehanana imam teh mengetahui Allah, Rasul jeung semua jeung sadaya anu datang di Madinah. Nganggap Al-Quran itu makhluk. Jadi Murji'ah itu nganggap Al-Quran makhluk. Ya. Allah tidak bisa dilihat, tidak bicara dengan Musa. Ya. Jadi Allah itu nyarios sareng Musa. Ente kagaduhan arsy, kagaduhan kursi, ente berbicara pada makhluknya pada hari kiamat. Ente percaya karena sadaya sifat-sifat. Oke, itu percaya ayatnya siksa kubur sedang hujan. Makanya Murji'ah tadi ucapkan 2 dan itu percaya kabeh udah ini. Anu salajengna salihiyah bahwa pendapatna naon iman teh pengetahuan jeung teu aya ibadah kecuali iman itu sorangan. Jadi geus iman penting percaya ka Allah. Geus teu kudu ibadah. Jawab naon? Ya ibadah teh iman eta gitu. Ya, aya mur. Aya Yunusia bahwa mereka menyatakan iman teh perpaduan 3 unsur, pengetahuan, ketundukan, sareng kecintaan ka Allah. Saja manu ninggalkeun salah sahijina maka termasuk golongan kafir. Aya Samaria pemahamanana sami sareng Yunusia namun aya tambahan yaitu pengakuan bahwa Allah itu esa. Mereka menganggap bahwa orang yang melakukan dosa besar bukan sebagai orang yang fasik secara mutlak. Aya Yunania, ya. Iman teh pengetahuan, jeung pengakuan tentang adanya Allah dan Rasulnya dan meninggalkan apa yang tidak pantas menurut akal. Jadi nurut keunana kana akal. Ari pantas mah teu nahan. Anu salajengna aya Najariyah disebutkeun ka Hasan bin Muhammad anu anggapanana bahwa iman teh pengetahuan tentang Allah dan Rasul. Kewajiban yang disepakati tunduk kepadanya dan mengucapkan dengan lisan. Jadi cukup mengucapkan ku lisan. Kuring percaya ke Allah geus. Gitu. Ya. Anu salajengna aya Gilaniyah. Mereka berpendapat bahwa manusia wajib mengetahui terjadinya segala sesuatu. Jadi wajib. Ya, nganyakeun naon bakal kejadian gitu. Ya kumaha urang ngakuan. Sedangkan dari tauhid mah ngan syukur pengetahuan di tulisan. Sabibiyah pendapatnya bahwa iman teh pengakuan tentang Allah. Jadi ngan syukur ngaku tadi. Jadi Murji'ah rata-rata hanya pengakuan dengan lisan tentang keimanan ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi cukup ku pengetahuan jeung ku pengakuan tanpa dibarengi ku syariat. Ayat Mu'adziyah, orang yang tidak taat kepada Allah disebut dengan kefasikan. Ayat Marysyah, ya. Sujud ka mata poe lain kakafiran. Jadi munang sujud ka mata poe. Dia diikuti ku orang Jepang juga. Ayat Karomiyah misalnya nyaeta iman teh ngan syukur pengakuan. Jadi intina Murji'ah mah nyaeta nu namina iman ngan syukur cukup ku lisan. Kuring percaya ke Allah, geus ka sakitu-kitu. Eta dia Ustaz. Nah, Mu'tazilah ieu merupakan aliran nu tokohna nyaeta Wasil bin Atha. Ya. Yang beranggapan bahwa pelaku dosa besar bukan mukmin, bukan pula kafir. Jadi ngagantung. Jalma nu ngalakukeun dosa besar saur Mu'tazilah mah lain mukmin, lain kafir. Kafir lain, mukmin lain. Masuk bakaran naon gitu. Nah, Mu'tazilah sendiri nyata merupakan hartosna nyata
jalmi anu memisahkan diri tina kebenaran. Sebab naon ieu Mu'tazilah kaitanana sareng ketika terjadi tahkim atau nabi sidang antara Sayyidina Ali sareng Muawiyah bin Abi Sufyan. Nah aliran ieu disebut aliran Qadariyah. Sebab maranehanana nolak kana kodo sareng qadarna Allah. Ya. Al-Qur'an dianggap makhluk, Mu'tazilah. Menafikan sifat-sifat Allah. Ya, jadi sifat-sifat Allah itu terus daya gitu. Ya. Terus siksa kubur, mizan itu ditolak, gaya. Terus mengingkari manfaat doa, ada Muhammad penting doa. Cek Mu'tazilah mah, manfaatna doa itu jeung naon? Capek-capek. Ya. Terus mereka juga berpendapat bahwa Allah tidak pernah berbicara kepada Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, dan Nabi Muhammad. Itu kan malaikat. Itu Mu'tazilah. Mu'tazilah sebenarnya ayah Uzairiyah. Ya. Allah mempunyai kekuasaan, pandangan, kekuasaan pendengaran dan penglihatan. Kalamullah sebagai makhluk dan sebagian. Jadi anggapan anak anu kahijiban yaitu Uzairiyah bahwa Al-Qur'an teh sabagian makhluk, sabagian lain. Di saparo-saparo. Lamun Nazamiyah menurut maranehanana mah manusia teh roh. Nah, di pendapat bisa berbuat sesuai dengan aturan penciptaan. Jadi pendapat bisa ngalakukeun pagawean yang udah ciptakeun jeung naon ya. Jadi gerakna cai ngagulutupna batu teh kusabab perbuatan maranehanana eta teh gitu. Lain digerakkeun ku ya kudu sanes gitu. Jadi terus pendapat ajeuna bahwa iman teh sarua jeung kufur, taat sarua jeung maksiat. Perbuatan Nabi sarua jeung perbuatan iblis. Sarua kabeh we geus. Nama Maria pendapatnya bahwa Allah henteu nyiptakeun warna, bau, rasa, kematian jeung kehidupan. Ya. Terus mengingkari bahwa Allah itu batin. Jeung deui Al-Qur'an teh hasil karya alami. Eta ya. Lo kaopat aya Jubaiyah, pendapat mereka lebih aneh lagi. Bahwa makhluk itu ciptaannya sendiri. Jadi lain ciptaan Allah. Nalika dina janin ya. Nah, nu ngaran janin ya merupakan hasil perbuatan Allah yang menghamili cenah itu. Jadi Allah teh menghamili dengan menciptakan janin itu. Jadi lamun istri orang hamilnya dihamili ku Allah cenah gitu cek ieu mah. Tambah lieur kayaknya. Jeung Allah tunduk ka makhlukna, ka hambana. Aya basyamiyah disebut naon dia? Jadi sebuah hamba atau makhluk berkuasa untuk menciptakan perbuatannya sendiri. Kabiyah mengingkari bahwa Allah itu mendengar, melihat dan berkehendak. Terus mengatakan bahwa Al-Qur'an bukan makhluk tapi muhdas. Padahal makhluk dia muhdas, bahasa dari muhdas diajar. Ya. Golongan anu salajengna nyaeta musyabihah. Musyabihah aya 3 golongan. Aya hisamiyah, aya muqatiliyah sareng wasilah. Pendapatna sami nyaeta bahwa Allah gagaduhan jasa. Aya diroriyah. Ya. Jasad itu berasal tina partikel-partikel anu hiji. Sareng mengingkari karena qiraah Ibnu Mas'ud. Aya Nazariyah tokohna Husain bin Muhammad An-Nazar. Mereka menafikan seluruh sifat Allah kecuali iradah. Sareng Al-Qur'an dianggap sebagai makhluk. Kilabiyah tokohna nyaeta Abu Abdullah bin Kilab, pendapatna naon? Bahwa Allah lain qadim, lain oge muhdas. Jadi Allah mah lain qadim, lain anyar. Ya, sifat Allah lain Allah. Mata. Sifat Allah lain Allah. Lain oge salahina. Apa boleh? Ya. Jeung pendapat Kilabiyah mah Quran teh sanes huruf.
Salimiyah. Nah, salimiyah mah anggapanana bahwa Allah bakal dilihat dina dinten kiamat teh nyaeta dina bentuk manusia. Bahkan orang kafir oke biasa ningali. Sedangkan dina pemahaman Ahlussunnah bahwa Allah bisa dilihat ketika Allah berkehendak. Allah nanti berkehendak mau bisa kali dibulat-bulatan. Allah memiliki rahasia. Nah, apabila rahasia tersebut diketahui oleh makhluknya, maka akan gugurlah ketuhanannya. Jadi Allah teh kagak rahasia, namun rahasia nak bongkar berarti batal jadi Tuhan. Aduh, ya Allah. Terus nah kanjeng Nabi Muhammad lebih parah kanjeng Nabi Muhammad geus ngapalkeun Al-Qur'an sampai Jibril turunkeun Qur'an. Jadi Qur'an memang diturunkeun teh Nabi Muhammad geus ngapalkeun. Ya. Terus Allah membaca Al-Qur'an melalui lisan setiap pembacanya. Allah berada di semua tempat, tidak hanya di atas arsy. Eta dan tawisna paham-paham baru 73 golongan. Nah, ternyata memang intina mah sadayana ya anu 72 ieu gagaduhan kesamaan. Hiji mengingkari karena kenabian Nabi ya, bahkan menganggap ada nabi lagi setelah Nabi Muhammad, terus menganggap bahwa Al-Qur'an itu adalah makhluk dan mengingkari para sahabat, bahkan mengkafirkan sahabat. Sebagiannya lagi ayat syukur percaya karena Al-Quran sareng hadis. Jadi selalu kembali Quran hadis. Nah, eta diantawisna anu tiasa ku simkuring di duikeun punten. Bang simkuring ari kana sejarah kieu mah rada ngampleh gitu tah. Ya untungna mendak Al-Buniyah sok sanajan diraba-raba jadi teu tiasa hafal sadaya. Mudah-mudahan ada manfaatnya ya. Jadi orang terang bahwa posisi orang di mana, terus orang kena belajar supaya tong sampai salah jalan. Sebab ayeuna paham-paham eta tos mulai berjamur bahwa di raga wacana geus pabulit jika ada paham-paham seperti itu teh. Jadi kudu hati-hati teh. Bahkan aya sampai kieu ketika orang, lamun geus beda paham ya. Ketika eta jalma sakeun ngucapkeun salam ka urang atau urang ngabenerkeun kana naon anu dilakukeun ku manehanana, berarti urang geus asup kana golongan paranehanana. Ya. Ketika manehanana ngucapkeun salam lil ibadat ayeuna orang kafir ngucapkeun salam ka urang, patu wajib dijawab. Sabab naon? Sabab urang nyaho bahwa eta teh orang kafir atau Nasrani. Ayeuna jalma anu mengingkari atau mengakui ayana Nabi satosna Nabi Muhammad, berarti naon? Kafir kan? Ketika maranehna sok sanajan Islam, tapi kusam mengakui bahwa diri aya Nabi satosna kanjeng Nabi, bahwa ketika mengucapkan salam namun kurang dijawab berarti urang termasuk kana golongan. Jadi antepkeun kajian. Orang kurang ditulungan ge cenah gitu. Aya sebagian sapintas kamari simkuring awas teh. Ketika urang nulungan kamari seperti gitu, maka urang termasuk golongan. Jadi kudu dijauhan. Ulah diaringu kan beda urang mah sabina Ahlussunnah kan wasatiyah tengah-tengah. Kaluhur kahandap kudu bisa ngimbangan. Saurina tanti ge kumaha. Nu penting mah ulah nyalakeun kana pengajaran batur ulah mariksa murid batur keun kumaha paranehanana. Kaluhur kasaluhureun ilmuna atau harkatna atau derajatna urang kudu hormat. Kasahandapkeun urang kudu nyaha. Eta udah jadi patokan urang kana tanti. Ya. Tetapi dina fikih, dina syariat seperti itu memang. Orang tuh bisa. Sebab ketika orang simpati ke manehanana, berarti orang anggap bahwa ajaran manehanana itu benar. Udah ada penolakan. Kan orang penolakan ada seperti kumaha.
minimal paling lemah nyaeta nolak dina hati. Sebab ketika manro amin kumungkaron si saja manu ningali kamungkaran palioga yerbian robah kuleungeun ku kawasaan urang lamun urang boga kawasa ya soalnya teh salah gitu teh pamani gitu urang boga kawasaan urang kan belah mah dia lu kan aya pemerintah urang MUI dan teu meunang bubarkeun itu kawasaan. Lamun teu bisa baheula tasadi pabilisani ku sukut ucapan nu boga ilmuna biain itu Pak tuh sia teh salah yeuh dalilna kieu lamun teu bisa wabil qalbi urang mah ku sabab teu bisa naha ilmu teu boga kawasan teu boga geus wa huwa ada abul iman ya eta urang ngalamukeun penolakan dina teh bahwa eta teh sah lamun sareng Islam lamun ucapkeun syahadat tuh ya ada mulai wahab ya eta Ahmadiyah ulah dina hati teh ulah syaitan ulah dianggap bener ku urang teh kada. Nah hati membawa eta teh salah. Gitu. Ya. Karena diharapkeun mah ulang. Enggak pas sehat ribut. Balik kana kan. Jadi guru akur jeung batur-batur teh ulah campur baur.